ngawitan urang ayeuna ngaos kana ieu kitab Ayyuhal Walad halna urang nuhunkeun ayeuna pitulung sinarang ngalap ayeuna berkah. Alhamdulillah tahu jenis puji kang papat ikulillahi tertangtu kade Allah Rabbil alamina kang mangeran ya Allah ing alam kabeh wal akibatu utawi ganjaran kang dan puji ini akibat ikulil mutakina kade wong kang takwa kabeh wassalatu utawi rahmat Allah wassalamu lan hormat Allah iku ala nabihi muga tetep ingatase nabine Allah muga tetap ingatase nabine Allah Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan kaula wargane Kangjeng Nabi ajmaina tegese sakabeh pisan. Alhamdulillah ari jenis puji anu opat nyata puji kodim ala kodim kumaritanya dua puji kodim ala hadis dulu puji hadis ala kodim opat puji hadis ala hadis kata lillah tetap ka Allah kahak aina ku Allah kamilik aina ku Allah takir alil jinsi keral aina istigrok ari sakabeh puji anu opat eta lillahi tetap ka Allah kahak aina ka Allah oge kamilik aina ka Allah kamilik aina ku Allah menang alna lil ahdid bihni ari puji anu geus kamaklum dina jero hate puji anu opat anu geus ayeuna kamaklum dina jero hate eta teh lillah tetep ka Allah itu kahak ayeuna ku Allah itu kamilik ayeuna ku Allah anu Rabbil alamina Allah teh anu mangeranan sakabeh ayeuna alam mangeranan sakabeh ayeuna alam alamin jadi masiwallah al alam jadi al alam teh masiwallah ini salian ti ayeuna Allah teh eta alam tawal akibatu lil muttaqin ari ganjaran anu dipuji eta tetep pikeun ayeuna jalma-jalma anu takwa jalma-jalma anu takwa aing ngaran takwa teh nyaeta imtisalul ma'murat wa jinabul manhiyat nurutumut kana sakabeh ayeuna parentahan Allah ngajauhan kana laranganana kana cegahanana wassalatu ali rahmat Allah anu dibarengkeun kalayan ayeuna ngagungkeun oge ayeuna salam ayeuna hormat Allah salam ala nabi muga tetep disanggakeun ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saha Kangjeng Nabi teh Muhammadin tegasna ayeuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Muhammad teh nami ayeuna kangjeng anu masyhur di dunia. Itu anu masyhur ayeuna di langit mah Ahmad. Kangjeng teh Ahmad anu masyhur di langit mah, anu masyhur ayeuna di dunia Muhammad. Oke wa alihi teh hilap shalawat ayeuna sinarang salam ieu mugia tetep dilimpahkeun ka keluargana ayeuna Kangjeng Nabi sadayana baik keluarga makom qorib maupun keluarga ayeuna makom ba'id. Itu jadi ahli makom qorib mah nyaeta itu Bani Hasyim Bani ayeuna Muthalib. Ai makom bait mah nyaeta kulu taqiyin sakur-sakur ayeuna jalma anu takwa nya gitu asup kana ayeuna keluarga Kangjeng ngan tina jihad makom bait jauh gitu. Hilang ngawarihi sira an-nawahidan ing satuhune kang sawiji wong kang sawiji ing satune wong sawiji minat talabati kang tetep saking pira-pira wong kang murih talibut talabatun jama katanya minat talabati kang tetep saking pira-pira wong kang murih murih ilmu maksudnya mutaqaddimina kang dingin kabeh kang dingin kabeh kula sama netepi ya wahid hidmata syekh ing nahodam guru al imami kang dadi imam Zainuddin tegese Syekh Zainuddin hujjatil islami kang dadi dalil saking agama Islam Abi Hamid nyatane Abi Hamid Ibni Muhammad kang putra lanang Muhammad Al-Ghazali kang bangsa Ghazali teh kampung kodasa moga-moga ngabersihakeun sapa Allah ruhahu ing rohe Ghazali itu ilam pek cenah ayeuna kanyahokeun ku anjeun anu hadir ayeuna di dieu anawahidan sanyanyana aya hiji jalmi minat tolapa ti golongan ayeuna santri nya tolaba pirang-pirang ayeuna jalma anu neangan ilmu itu ayah hiji ayeuna jalmi ti golongan ayeuna santri al-mutaqaddimin santri bahula mula zama hidmatase kaya si santri teh ngamula zama ngahodaman ayeuna Syekh Imam Zainuddin Hujjatul Islam Abi Hamid Ibni Muhammad Al-Ghazali itu. Jadi ieu ayeuna si santri teh santri baheula ieu anu tetep ngamula sama sok nang hodaman Syekh anu janten ayeuna imam tegasna Syekh ayeuna Zainuddin Hujjatul Islam anu jadi dalil dina ayeuna agama Islam nyaeta Abi Hamid Ibni Muhammad Al-Ghazali qaddasallahu ruhahu. Jadi teh kitab teh karangan ayeuna Imam Ghazali. Imam Ghazali ieu kitab itu nyaeta usina teh pikeun nganasehatan
jalma-jalma ayeuna pencari ilmu muta'alimin jeung ayeuna nganasehatan jalma-jalma kitu anu keur nareangan ilmu pelajar meureunnya. Maksudna supaya ayeuna terang oge supaya ayeuna bisa ngabedakeun nya ilmu ayeuna manfaat jeung ayeuna ilmu anu teu manfaat nya. Ieu teh nya kitab teh nya karya ayeuna Imam Aina Ghazali pikeun ayeuna naon nganasehatan nya para ayeuna pelajar oge ayeuna mituturan nya pala ayeuna pelajar supaya ayeuna terang nya kitu supaya ayeuna terang bahwa kitu ayeuna ayeuna ilmu nya kusabab ayeuna terang teu bisa ayeuna ngabedakeun ilmu ayeuna manfaat jeung ayeuna ilmu anu teu manfaat. Teu manfaat. Imam Ghazali itu nya. Imam Ghazali anu geus kasebut teh apa? Kitu ku Kangjeng oge ulama ummati ka ambiyai Bani Israil. Ulama ayeuna umat kami itu beda seperti nabi Bani Israil. Bani Israil eta enak cek Kangjeng gitu. Dia Kangjeng Nabi Musa tunjukkan ayeuna ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Dina ayeuna hadis eta ulama ummati ka ambiyai Bani Israil cek Kangjeng ulama umat kami itu beda seperti nabi Bani ayeuna Israil. Itu coba cenah ayeuna hadirkeun mana kitu ayeuna jalmina kaula ayeuna hoyong terang cek Nabi Musa nya dihadirkeun ayeuna ku Kangjeng teh nyaeta Imam Ghazali Imam Ghazali barang geus sadar teh ditanya ku ayeuna Kangjeng Nabi Musa teh itu mas muka saha cenah ayeuna nami anjeun cek Nabi Musa cek ayeuna Imam Ghazali teh ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali kaula teh Nabi Muhammad kaula teh cenah nami ayeuna Muhammad bapak kaula ayeuna Muhammad aki kaula ayeuna Muhammad ya bangsa Ghazali itu cek ayeuna eta Imam Ghazali cek ayeuna Kangjeng Nabi Musa kaula mah henteu nanyakeun ngaran bapa anjeun teu nanyakeun ngaran ayeuna aki anjeun kaula mah nanyakeun oge ngaran anjeun cek Kangjeng Nabi Musa baru dijawab eta ku Imam ayeuna Ghazali ku Imam Ghazali cek ayeuna Imam Ghazali geuning kitu ayeuna anjeun kantos nya kur waktu ayeuna naon di gunung ayeuna Tursina nya kitu mukalamah sareng ayeuna Allah Subhanahu wa taala nya kitu kapan ayeuna anjeun teu ditaros ayeuna ku Allah naon cenah anu aya dina ayeuna tangan anjeun kuning cenah ayeuna anjeun ngajawabna kitu qala hiya asoy atawaqau alaiha wa husyu biha ala gonami waliya fiha ma'arib uhra gitu. Anu padahal mah cenah cukup tah anu aya dina tangan ayeuna anjeun teh itu sakitu kan ditanya teh kapan naon anu aya di tangan ayeuna anjeun geuning cenah ayeuna anjeun ngajawab teh panjang hiya asol atawaqau alayya wa usubya ala gonami wal yafiya ma'aribuhu pada cukup ucap ayeuna asoy oke aya di tangan anu aya di tangan teh nyaeta itu bari ku anjeun kapan ditambahan poe asa atawaqau ayeuna alaiha taya itu teh gunana teh yo sok dipake cenah ayeuna ngeprakan daun
daun murag nyata sok dipikeun kana ayeuna eme-eme kaula jeung pokona mah seueur we kebutuhan-kebutuhan nya kitu anu ayeuna sok ieu itu teh sok ayeuna diangge kebutuhan-kebutuhan ayeuna anu sanes itu cek ayeuna Kangjeng Nabi Musa cek ayeuna Imam ayeuna Ghazali nya cek ayeuna Kangjeng Nabi Musa kieu jadi pangna cenah ayeuna kaula ieu nya ngajawab dugikeun ayeuna panjang teh nya kusabab ayeuna kaula teh ngarasa ayeuna genah ngarasa ayeuna betah kitu ayeuna mukalamah sareng ayeuna Allah Subhanahu wa taala pan lamun ayeuna ngajawab teh mah hiya asoy sakitu eta nya lamun ayeuna panya hi wala hiya atawaqqau alaiha wa husubiya ala gonami waliya fiha ma'aribul pan panjang eta kaula teh saking kitu kang ayeuna dipanjang teh sabab ayeuna ngarasa genah jeung nikmatna mukalamah sareng ayeuna Allah Subhanahu wa taala cek ayeuna Imam Ghazali tah kaula ge sami pangna ayeuna bapak kaula disebut agi kaula ayeuna disebut kusabab cenah ayeuna ngeunah ngobrol ayeuna sareng ayeuna anjeun dikitukeun teh bisa ngajawab eta Kangjeng Nabi Musa teh itu mantap cek ayeuna Kangjeng Nabi nya ulama ummati ka ambiyai Bani Israil ulama ayeuna umat kami teh teu beda seperti nabi ayeuna Bani Israil Imam Ghazali tapi karanganana ieu teh karangan ayeuna Imam Ghazali gitu nyata usina dina ayeuna kitab teh pikeun nganasehatan ayeuna para ayeuna pelajar nya muta'alimin jeung ayeuna mituturan supaya ayeuna terang jeung bisa ngabejakeun kana ayeuna ilmu manfaat tina ayeuna ilmu anu teu manfaat wastagola lan katunggul ya wahid bitahsili kalawan ngahasilaken wa qiraatil ilmi lan maca ilmu alaihi ingatase wahid hatta jamaah malah ngumpulakeun ya wahid malah ngumpulakeun ya wahid dako ikol ulum ing piro-piro lembute piro-piro ilmu ing piro-piro lembut-lembute piro-piro ilmu wastakmala lan nyampurnaakeun ya wahid lan nyampurnakeun ya wahid pado ilan nafsi ing piro-piro kautamaan awak pado ilan nafsi ing piro-piro kautamaan awak tawas tagola bitasili itu ieu ayeuna santri anu ngahidmah ka Imam ayeuna Ghazali bari manehana teh wastagola bitasi sibuk katungkul kitu ku ngahasilkeun oge maca cenah ayeuna ilmu pikeun ayeuna dirina sajabi ti ngahodam teh nya ngahid mah ayeuna ka Imam ayeuna Ghazali teh anjeunna ge sibuk kitu dina maca ayeuna ilmu ngahasilkeun ayeuna ilmu pikeun ayeuna dirina hatta jama sehingga kitu ayeuna ieu santri teh menguasai lah ngumpulkeun teh menguasai bako ikol ulum kana pirang-pirang ayeuna naon lembut-lembutna ayeuna ilmu oge wastakmala pado ilan nafsi oge si santri teh anu janten ayeuna khodam nya Imam ayeuna Ghazali teh anjeunna nyampurnakeun kana pirang-pirang keutamaan kitu dirina summa innahu mangka kari-kari satuhune ya wahid iku tapakkaro mikir-mikir ya wahid yauman ing dalem dina fi hali nafsihi ing dalem tingkah awake wahid
ing dalam tingkah awak wahid wa khotoro lan kumarateg ya wahid ala balihi ingatase atine wahid ingatase atine wahid wa qala lan ngandika ya wahid ini satune isun iku qara'tu wus maca isun anwaan ing pira-pira warna minal ulum kang tetep saking pira-pira ilmu wasarabtu lan molahaken isun wasarabtu lan molahaken isun roy ana umri roy andeno ngamanaan masa muda nyeroan masa jaya nyepan aiker ngora masih jaya kan nomornya itu sarua keneh wae ana umri ing masa muda umur isun ing masa muda umur isun ala ta'alumiha ingatase ngajine ulum wajam iha lan ngumpulakene ulum tasumma innahu tapakkaro yauman tuluh ieu si santri anu janten khodamna Imam Ghazali bisa jabati ayeuna ngahodaman teh anjeunana tapakur itu merenung mikir-mikir dina ayeuna hiji dinten teh dina tingkah kaayaan anu janten salirana wa hatara ala aina balhi bari merasa kitu aya non kreteg dina ayeuna manahna nya dina ayeuna hatena itu saur anjeuna kieu ini qaratu anwaan minal ulum sanyana kaula kitu maca warna-warna maca aina warna-warna tina pirang-pirang ilmu dilin saya mengukur sababaraha rupa aina ilmu gitu bisanya nyana kaula cina aina maca rupa-rupa aina ilmu bahwa sarap turai anak umri jeung aina kaula nasarupkeun mawahkeun masa muda umur aina kaula masa jaya kitu aina umur kaula ala ta'alumiha jadi masa muda masa jaya aina umur kaula teh nyaeta cuma ditasarufkeun kitu kana naon ala ta'alumiha kana ngaji ilmu ngumpulkeun ayeuna ilmu tentunya wal anak lan ing dalam zaman iki yang bagi sayugya li kadua isun opoan lama yen tangawaruhi isun aya nauiha ing endi warnane ulum ing endi warnane ulum yang pauni kang bakal manfaat ya ayah ing isun kang bakal manfaat ya ayah ing isun godan ing dalam besok
godaan ing dalam dosa wayu anisu nih annasa yu anisu tak nisan wayu anisu lan ngaring-ngaring ngabebetahnya lan ngaring-ngaring ya ayah ing isut di kubri ing dalam kuburan isun di kubri ing dalam kuburan isun itu wal ana yang bagili an a'lama ayya nau'iha yang pauni godan wa yu'annisuni fi kubri dina kitu aina ieu zaman dina aina ieu waktu penting pisan kudu pisan cenah aina pikeun kaula nya gitu naon an a'lama di kaula aina kudu terang kudu aina terang gitu aya nauiha itu aya nauha kana naon ayeuna jenis-jenis warna-warna rupa-rupa ayeuna ilmu anu ayeuna bisa eta ilmu teh gitu ayeuna manfaat ayeuna pikeun kaula bodan gitu manfaat pikeun ayeuna kaula eta ayeuna ilmu teh isukan toge wayu anisu fi kubri toge gitu ayeuna ieu ilmu teh bisa ngabebetah cenah ayeuna ka kaula di jero kubur jadi penting pisan dina ayeuna ieu waktu cek ayeuna ieu si khodamnya Imam Aina Ghazali jadi penting pisan cenah ayeuna ka kaula kana yen ayeuna kaula teh kudu terang ilmu ayeuna anu mana warna ayeuna ilmu anu mana cenah anu bisa ayeuna ngamangpaatkeun kitu godan dimanfaatnya pikeun ayeuna isukan akhirat meureuntah manfaat ayeuna ilmu pikeun ayeuna sampeureun ka ayeuna di akhirat kitu jeung ayeuna ilmu anu bisa kitu nentremkeun ngabebetah teh meureun nentremkeun kana ayeuna di jero kubur ayeuna kaula kudu terang tah kitu kaula teh kudu bisa cenah ayeuna terang nganyahokeun kana kitu warna ayeuna ilmu anu mana anu bisa ngajadikeun ayeuna manfaat mungkin ayeuna di akhirat gitu di dunia di akhirat toge ayeuna ilmu anu bisa nentremkeun ka kaula dina jero kubur gitu wa ayyuha lan ayeuna endin dina ayeuna ilmu lan endin dina ilmu layang pauni ora manfaat ya ayu ing isun hatta atrukahu malah ninggal isun ing ayya maksudna ilmu itu malah ninggal ayeuna ingsun ing ayeuna ayu itu jeung ayeuna ilmu mana cenah anu ayeuna henteu bisa kitu ayeuna ngamangpaatkeun pikeun kaula ilmu ayeuna anu mana anu sakira-kira nya henteu ayeuna jadi manfaat cenah ayeuna pikeun kaula taku kaula rek ditinggalkeun hatta atuh kaula itu jadi ilmu ayeuna anu mantak ayeuna ngajadikeun kamangpaatan pikeun kaula nya gitu
oge ilmu anu sakira-kira pikeun aina nentremkeun cenah aina ka kaula di jero kubur tah ku kaula rek aina disiar rek aina dikejar, tapi ilmu anu teu manfaat mah cenah aina pikeun kaula tah ku kaula rek aina dikantunkeun moal aina dikejar moal disiar. Kama kola kaya barang kang usandi kasapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma he Allah, a'udzu jaluk pangraksa isun bika ing Tuhan min ilmin saking ilmu lah yanpa kang ora manfaat ya ilmu kang ora manfaat ya ilmu tastamarrat nang katetep apa hadhil fikratu ikilah iki pemikiran hatta kataba malah nulis ya wahid malah nulis ya wahid ila hadratis syekh maring hadratis syekh Hujatil Islam ila hadratis syekh Hujatil Islam itu Muhammad Al-Ghazali rahimahullah rahimah moga-moga mikasih ing Ghazali nya syekhnya ing syekh wa Allah taala istiftaan karena murid fatwa wa sa'alahu lan takon ya wahid ing syekh masaila ing pira-pira masalah wa tamasa lan jaluk ya wahid nasihatan ing nasihat wa du'aan lan doa itu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara anu parantos diandikakeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ayeuna urang kedah naon naudan tina ayeuna ilmu anu henteu manfaat itu maka baca doana Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa ono kimanya ya Allah kala nyunkeun pangraksa ayeuna ka Gusti tina ilmu anu teu manfaat kudu ta'udan Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa ya Allah moga Gusti ayeuna ngara a'udzu kaula nyunkeun pangraksa ayeuna ka Gusti min ilmin layan ta tina ilmu anu teu manfaat ngraksa doa ieu mah Allahumma inna a'udzubika min ilmin layan ta wa qalbin la yasha wa amalin la yurfa wa amalin la itu Allahumma inna a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yasha wa du'ain la yusma ya Allah kala nyuhunkeun itu ayeuna pangraksa cenah ayeuna ka Gusti tina ilmu anu teu manfaat apa wa qalbin la yasa sareng ayeuna hate anu teu husu wa du'ain la yusma itu sareng ayeuna doa anu henteu didengar henteu diijabah meureun ada kudu ta'udan kita udah Tastamarot cenah hadil fikratu mangkatat ieu ayeuna pemikiran sehingga ieu ayeuna jalma teh nulis itu nyuratan meureun kata-katanya sehingga cenah ayeuna nyuratan ila hadratis syekh hadratis syekh Hujatil Islam Muhammad Al-Ghazali rahimahullah nyuratan teh istiftaan karena ayeuna nyuhunkeun fatwa nyuhunkeun ayeuna fatwa
oge wasa alahu masaila oge kitu aina ieu jalmi teh kitu nyuhunkeun aina ieu ka Syekh Hujatul Islam Muhammad Al-Ghazali teh nyaeta naroskeun beureun saadanya naroskeun pirang-pirang aina masalah oge wata masa nasihatan jeung nyuhunkeun kana aina nasihat oge nyuhunkeun aina doa qala itu aina ngandika ya wahid wa in kana lan sanajan ono apa poson napa tu syekh kang den karang dening syekh kal ihya kaya kitab ihya wa ghairihi lan liyane ihya tastamilu kang awengku ya ihya ala jawabi masaili ingatase jawaban piro-piro kang den takon dening isun ala jawabi masaili ingatase jawaban kang den ayeuna takon dening isun lakinna maksudi tatapine kang den sejak dening isun iku ayak tuba yang tanulis sopo asahu guru hajati ing pangaboto isun di warokotin ing dalam piro-piro kertas takunu kang ono ya warokot iku mai serta isun muddata hayati ing dalam sajege urip isun ing dalam sajege urip isun gitu cek ayeuna eta nya jalmi anu janten hodamna Imam ayeuna Ghazali nyarioskeun tadi nyuhunkeun ayeuna naraskeun ka Imam ayeuna Ghazali teh pirang-pirang ayeuna masalah oge nyuhunkeun nasihat sinareng ayeuna doa itu bari ieu ayeuna jalmi teh ngabasakeun wa inta namosan napa tu syekh soksana jan cenah ayeuna bari bukti aya anu ayeuna dikarang ayeuna ku syekh ku Imam Ghazali teh seperti mana kal ihya seperti kitab ihya sinarang ayeuna lian-liana anu ieu kitab ayeuna ihya teh ngurung awangku ala jawabi masaili kana ayeuna jawaban anu ditaroskeun cenah ayeuna ku kaula aya di dinya nya dina kitab ayeuna ihya lakin maksudi tapi ayeuna anu dimaksud ayeuna ku kaula ayak tuba syekhu supaya cenah ayeuna ieu syekh nya tegasna Imam Ghazali teh nyerat nyatet kitu pikeun ayeuna kebutuhan ayeuna kaula itu pangaboto ayeuna kaula piwarokotin nyata diserat dina pirang-pirang ayeuna kertas gitu anu yakunu ma imudat hayati anu bukti ieu ayeuna kertas teh nya itu menyertai aya cenah ayeuna di kaula mudat hayati dina ayeuna sajro hirup ayeuna kaula itu jadi meureunana ayeuna masalah teh ieu dicatat itu ayeuna dina ayeuna kertas nya dina ayeuna kertas supaya itu ngajantenkeun ayeuna bukti itu ngajantenkeun ayeuna bukti menyertai ieu seratan ayeuna masalah anu ayeuna dicatat dina ayeuna eta kertas teh supaya ngajantenkeun ayeuna bukti dina sajero ayeuna hirup cenah ayeuna kaula wa mau bima